Tukang. Nah ieu teh mana si Kido teh? Ngomongna geus ek OTW tapi di teleponan teh diangkat. Aku mah telepon deui geura. Cih, nanti diangkat wae na ka mana ieu teh? Aing mah geus nungguan Lila we datang. Maju atuh maju Jon. Si atuh kayak layu. Dik dik dik. Ngarep bapak aja gerah. Kaper dik. Aduh, salah dibalik. Aduh. Maju dik. Gop. Aing. Anjir, kumaha teh ieu kalah eleng. Aing kira. Duh, da ieu teh sutenan. Hayu wae ka bogo aing nelponan wae lah. Paehan ku aing tadi teh. Telepon dina telepon deui. Angkat heula tuh. Aduh. Angkat heula. Ami teh ruji sok angkat heula geura. Masuk angkat. Heuh atuh nya ku aing angkat heula yo. Duh, Kuat atuh kehead ka dieu. Di tadi di teleponan karek diangkat. Nah ka mana wae atuh? heuh atuh yo kayak sakedeung deui yo. Mun teu ka dieu 5 menit putus aing mah. Hah? 5 menit mun teu kadinya putus. Heuh atuh yo aing erek kadinya ayeuna rusuh yo. Geus lah, titik. Mana mah doa aing mah. Ngaganggu pisan tuh ka pokoknya teh jiga ulang-ulang ah. Aing mah. Jeng, gabut na ya malam minggu Jangan baru itu nongkrong gitu. Gojek. Aduh. Oh, atuh isi kasan segala nelpon aing mah. Aduh gua tata. Hai. Gojek. Nongkrong mah. Mau nongkrong ieu. Mau nongkrongnya. Aing keresel gue ya di mah. Sudi lah, aing berbuah yang nongkrong itu. Mau apa nu batur ieu? Cing aneh lah. Ieu moal. Geus cicing mah di mah. Geus cicing lah. Buat lah cong nong. Aing keur nelpon kalah dipaehan gue teh. Tapi segala selalu bajama euy. Tong gitu ku aing. Keresel ke di mah. Ngeganggu nah si Kaslay. Apa lanjut. Aing juga selalu bajama euy. Itu lah, cek gedeng. Kemana sih mah? Cuma tuh hati-hati. Sama bare dua. Ya tuh aing ge bener teu nongkrong teu ngarejakan aing. Sikido ka mana itu euy? Dulu Mang Ojek. Si kedoma aing ngakal ngagulung awewe teh aing ge. Pugu keur rame ya teh ya mabar. Aing mah. Kumaha ieu? Biasa lah Jon, malam minggu Jon. Geus we cong mabar we. Mang mana mah ngalong Jon. Eta si Lastri. Teuing ti teh Mang Ojek can aya ngawe can aya nelpon teh teh. Suwe lah lanjutkeun hayu. Urang cong mabar duaan we geus kajeun. Ih, iya teh asal malam minggu, pokok teh nelponnya yang urang. Telepon lah Tak dempo Bang Ojek. Aduh, kela euy, boga-boga aing nelpon euy. Aduh, aing. Halo. Halo, keur di mana? Oh, iya keur main ya jeung Mang Ojek. Kumaha? Nama ulin ka dieu kapan ana teh malam minggu. Oh, atuh kela atuh yang aduh. Ya. Mangkat ya. Aduh, kela. Sok didaguan di dia ulah Lila. Tah, erek ayeuna mah euy ka dieu geus ditelepon mah. Cik ditolong-tolong main sorangan ieu. Si Kido ulin, si Joni ngalong. Cik, aing jebak eleh. Aing ES we teh ka ieu mah kieu. Ya aing bagian ngaliwat makam euy. Duh, asa sieun deui ieu teh duh. Kada muringkah kana bulu kuduku merinding. Lah, we aing mah. Langsung we injet lah ngawandi-wandikeun. Sakurang pisan euy.
motor teh kunaeun di tengah jalan poe. Ori berat-berat teuing kalagian. Kempes kitu bana ieu teh. Ayo naon teh eta ya Allah. Allah memberikan api merejekkeun ukina bener. Kita teu nyari awak, panas tiris, aya maksa tune lah kabogoh. Itu ditelepon, diangkat. Aing ngambek itu ya, Lu Iya mama. Urang make nelpon si Iko poe curhat. Ya si Riris aya nelpon. Naon ya? Halo Riz. Aya naon? Halo kok. Maneh keur di mana? Yo urang hayang curhat. Baik nyarita naon sok geura curhat naon? Tuh, kapan urang teh nita kabogoh urang ka Ima, tapi enak teh can datang wae nyimpang ka mana ya meni lila gerati tadi teh datang wae kuheul ka lagi aing mah. Mana ek di alongan? Urang genan panan tadi teh ngomong nama ek ngalong geus OTW ngomongna. Ayeuna geus 5 jam can nepi-nepi naku naon ya. Padahal pirage tidinya kadinya deukeut. Ih, ning angot maneh mah geus 5 jam. Nah ka mana heueuh? Maknya di jalan mah macet kedal ti dieu kadinya gen. Aing mah curiga kok eta masih gana mah nyimpang kanu kolot ting kanu ngora. Meureunan heueuh ka janda pirang. Geus lah jam kitu mah ulah ting ditutungguan. Aya nama harees we lah geus. Lah urang nge-EKS. Geus lah, bye. Bye lah. Cing, iya yang modal. Di imah aja boboh cai yeuh halodok kieu. Ing ieu mah. Terpaksa kudu ka pangisingan. Ripuh. Wala. Ripuh pisan beuteug kunti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya. Mantap.